إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده أما بعد فقال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إن الله لا يحب المسرفين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن هذين حرام على ذكور أمتي حل لإناثها. Alhamdulillah ku qudrah iradah ti Allah urang tiasa diumumkeun di masjid anu insyaallah pinuh barokah Masjid Assalam rencananya marga bukti sareng ibu kali teteh sadayana para mujahid ilmu anu sami rawuh dina ieu waktos ngalangkungan wasilahna jadwal pimpinan cabang Persatuan Islam Istri Kecamatan Pangalengan. Ibu kali teteh nu dimuliakeun ku Allah, di antawi sifat dasar istri resep kana perkara anu endah-endah. Leres Ibu? Ieu ibu mah teresep. Kumaha istri diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala ngagaduhan paraosan langkung tibatan pameuteut. Malih ku Rasulullah SAW digambarkeun ad-dunya mataun. Ari dunya teh sadayana mataun, papaes, perhiasan. Wa khairu mataiha al-mar'atus sholihah. Sarta sasae-saena papaes perhiasan teh istri anu saleh. Salaku istri ngagaduhan sifat dasar resep kana perkara anu endah kumargi pribadina nalika disarangan ku agama bakal ngajantenkeun diri salaku perhiasan anu pangsaena. Islam parantos ngatur sapertos kumaha aturan ibu kalih teteh sadayana nganggo perhiasan cincin, kalung, gelang, teras anu dina sampean gengge gitu. Itu sudah diatur oleh Islam sedemikian rupa supados naon dianggo teh sanes mungungku janten papaes di dunia tapi janten kahadean di akhirat jaga. Anu kahiji patali sareng hukum perhiasan Allah Subhanahu wa taala ngadawuh dina surat Al-A'raf ayat 31 sareng 32. Saur Allah ya bani Adama ya anak incu Adam khudhu zinatakum anggo ku aranjeun papaes anjeun ingda kulli masjidin nalika unggal bade ka masjid. Ayat ieu kedah diterjemahkeun nganggo tafsir. Kumargi upami dihartoskeun zinatun teh tadi perhiasan. Upami dihartoskeun perhiasan cincin, gelang, kalung, bilih ke kajantenan unggal ka masjid eta si ibu sagala dianggo. Reuceum dugikeun ka dendek sabelah. Da setengah kilo dikatuhu, setengah kilo dikenca gitu. Da can 4 kilo dina beuheung. Setengah ons dina sampean katuhu kenca. Kumargi nerjemahkeunana letterleuk gitu. Henteu ngagunakeun tafsir. Maka dina tafsir disebutkeun zinatun dina ayat ieu sanes perhiasan emas perak tapi anggoan raksukan. Yeuh Nabi anggo raksukan anjeun nu pantes gitu Bu ngahartoskeun simkuring. Setiap bade ibadah gitu. Contoh kieu Bu. Pami ibu sok ngiringannya upami jajak nu nikah sok aya benten
raksukan anu bade kawer mohon seserahan, raksukan anu bade janten wawakil sareng raksukan anu sakadar nganteur. Benten atau pisami? Bentennya anu sok janten wawakil mah kumaha? Langkung rapi di kopea kami pameget ngangojas bedahan gitu. Nah aku make rapi kumargi bade aya tugas abdi teh cenah wawakil ti pihak pameget, abdi wawakil ti pihak istri. Hartosna ketika terang bade aya acara naon persiapan teh? Persiapan. Ieu bade salat di kawas oblong geura. Partai anu dipangkerna teh coblos nomor sekian. Badai seserahan wae ketika nampi tugas khusus persiapan piraku badai sholat saaya-aya. Saros kieu Bu patarosan kengeng teh cenah upami ibu-ibu sholat ngangomukna langsung di pangkeureun-keuna teh aya nanaon gitu. Kengeng teh Bu? Kengeng ngan teu nanaon dan teu nanaonan gitu. Tenanawan kan? Nanawanan. Cik atuh bade tepang sareng Allah mah urang teh. Allah raksukan upang rapihna, upang saena gitu. Sapertos urang bade seserahan wae persiapan apa? Dugikeun ka janjian ibu teh, dijapian hiji-hiji. Beureum cenah hejo tuh. Disamikeun nya naonna? Acukna ge disamikeun, warnana ulah benten. Pas enyingna benten teh jug langsung tukeun gebejaan jeung ditahejo kalah koneng tuh. Nah, komo ieu bade salat kudu zinatakum inda kulli masjid sim kuring ngahartoskeun anggo raksukan anu pantes upami bade ibadah. Disinyang anu kungkul ka mana? Nyata kitu. Eta teh bilih teu kalebet zinatun, dan zinatun teh raksukan anu pantes, anu sae, anu matching, anu kumaha teh? Anu cantik. Apaan kieu Bu? Ari bahasa Arabna acuk naon? Libasun, pakaian. Nah, dina ayat ieu digunakeun kalimat zinatun. Ngahaja maksudna anggo acuk anu pantes, anu sae. Entah kia surah Allah teh ya bani Adam khudu libasukum teh anggo raksukan tapi khudu zinatakum hartosna raksukan anu pantes nu sae wa kulu praktuan washrabu sok ngaleueun wala tusrifu jeung anjeun ulah kaleuwih dina tuang dina leueut ari dina ngaraksukan kengeng kaleuwih pan disebatna ge waqulu wasrobu tuang jeung leueut aya raksukan nah tadi disebat tah anu tadi raksukan mah tos disebat di awal zinatakum hartosna ayat ieu indah luar biasa disebut awal tapi maksud kepada hukum yang selanjutnya ngartos teh Bu ulangi deui kan surah Allah kieu ya bani adama khudu zinatakum inda kulli masjidin. Yeh manusia upami bade ka masjid anu raksukan anu pantes nu matching nu sae upami bade ibadah teh sok tuang sok leueut tapi ulah kaleuweuhi patarosanana ari ngagoraksukan kengeng kaleuweuhi jadi matching teh sanes atasna kaleuweuhi jadi nu pas nu pantes. Nah, ayeuna kieu naon kaitanana ayat ieu sareng perhiasan. Jadi, raksukan itu perhiasan bagi seorang manusia. Maka ketika seseorang menggunakan perhiasan selain bajunya, bade cincin, bade kalung, bade gelang, maka ada hukum yang bertambah. Kenging atanapi henteu daraksukan ge eta teh atos perhiasan. Ibu mau acung teh perhiasan ibu eta nu dianggo teh gitu.
Qul bejakeun ku anjeun Muhammad, man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadi. Sahabae saha anu ngaharamkeun papaes ti Allah anu dikaluarkeun pikeun hamba-hambana. Wat thayyibati minar rizqi jeung perkara-perkara anu hade tina rizki anu dipaparinkeun ku Allah. Qul bejakeun ku anjeun Muhammad hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya. Eta teh pikeun jalma-jalma anu iman dina kahirupan dunya khalisatan yaumal qiyamah. Anu khusus pikeun maranehna dina poe kiamat. Kadzalika nufassilul ayati liqaumi ya'lamun. Tah kitu kami Allah ngajentrekeun ayat-ayat kami pikeun jalma-jalma anu nyaho. Ayat ieu janten dalil yen nalika urang ibadah teh kedah ngaroraksukan anu rapi, anu pantes. Kaitan sareng perhiasan engke kalebet kana zina. Maka perhiasan ngagaduhan batasan. Maka pokok asal nganggo perhiasan teh kenging. Tapi ke aya batasan-batasan anu janten watesanana. Al aslu pil cincin wal kalung wal gengge wal gelang mubahun halalun wal mubahun ila madalla dalilu ala tahrimihi. Anu kadua kumaha hukum nganggo perhiasan kanggo istri. Oke, aya istri aya pameget benten hukumna. Di antawisna dina surat Az-Zukhruf ayat ke-18 Allah Subhanahu wa taala ngadawuh awaman yunasya'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Nah pantes Allah ngajadikeun murang kalih, Allah ngangkat murang kalih jalma anu dihirupkeun ngabadagan anjeunna dina kaayaan hirupna teh ditambahan ku papaes. Jadi lamun eta teh murang kalih Allah, nah make jeung kudu dipapaesan gitu. Tapi panteusna mah murang kalih Allah mah teu dipapaesan oge kedah pantes. Kan orang-orang kafir nyebatkeun Isa teh putra Allah. Tapi Nabi Isa ti alit keneh diacukan gitu. Upaminya putra Allah atuh teu kedah ditulungan ku jalmi gitu. Ieu mah aya putra Allah teh dipapantes ku jelema nu bade nyembahna gitu. Cing cirining ya Nabi Isa teh sanes putra Allah. Wa huwa fil khisami ghairu mubin. Jeung manehna anu dianggap putra Allah teh teu tiasa maparinan wawales anu tetela dina palebah pacengkadan. Nalika aya permasalahan tetep Nabi Isa alaihi salam nyuhunkeun pitulung ka Allah. Cing cirining ya Nabi Isa teh sanes putra Allah. Nah dina ayat ieu Allah Subhanahu wa taala ngagambarkeun perhiasan. Anu kadua dina riwayat At-Tirmidzi sareng An-Nasa'i. Inna hadaini haramun. Estu dua perkara ieu. Hadisna panjang, ibu kalian sadayana nuju ngabahas ngeunaan emas sareng sutra. Inna hadaini haramun. Dua perkara ieu teh haram. Emas haram, sutra haram. Kanggo saha? Ala dzukuri ummati, kanggo pameget-pameget di kaum kaula.
Kengeng pamaget nganggo cincin emas haram. Kengeng pamaget nganggo rasukan sutra haram. Hilun li inasiha, tapi saur Nabi halal kanggo istri. Anu balanja nasi bapak emas teh nu nganggo istri. Anu boborot nasi bapak acuk sutra teh nu nganggo istrina deui wae. Tadi teh gambaran yen ka surga teh teu tiasa nyalira, perlu kerja sama. Silih nitipkeun kahadean eta rumah tanggi. Jadi upami misalna ibu dipiwarang wae ku si bapak kedah atoh panginten bapak teh gaduh maksud hoyong nitip kahadean ibu kana dirina. Maka keke rasana bakal timbul anjeunna ge hoyong jeung bakal aya rasa hoyong ngadamel kasayan ka ibu. Mung upami aya jalmi dipasihan kasayan teras ku batur teh anjeunna teu aya rasa hoyong ngabales kasayan, naon disebutna? Kupur teh gitu. Tidak tahu terima kasih. Kasaha wae ge Bu bade ka caroge, bade ka kulawargi, bade ka tatanggi teras we pasihan kasayan. Hiji waktos Allah nu bakal ngagerakeun hatena aya rasa kedah males kasayan ibu. Maka kengingnya ibu nganggo emas, kenging ibu nganggo sutra. Namun Islam maparinan watesan ngangona ulah kaleuwih. Amr bin Su'aib ti ramahna ti akina Rasulullah SAW ngandika, kul prak anjeun barang tua. Daging kurban aya keneh Bu? Halo. Kantun kalapana. Upami gulai kantun caina. Upami sate kantun saur Rasul sok barang tuang mangga bade naon oge nu dituang. Wasrob ngaleueut mangga. Leueuteun ayeuna tos rupi-rupinya. Dimulai leueuteun anu amis, haseum, asin, pahit. Walbas sok anggo raksukan. Kalebat nganggo perhiasan. Watasodak sok sodakoh. Fi ghairi sarfin ulah kaleuwih wala makhilatin jeung ulah sombong. Sok tuang, sok ngaleueut, sok nganggo raksukan kalebat perhiasan, tong kaleuwih jeung ulah sombong. Da can ditaros materas we panangan tadi angkat haleudang. Can disadar. Mun pas aya we nu naros sabaraha eceu meser kalung gelang. Alhamdulillah kamari ieu bari ibadah haji mila samiliar itu samiliar cenah. Da can ditaros materas we kieu. Pi ghairi sarofin wala makhilatin. Sok nganggo tapi ulah kaleuwih ulah sombong. Ngeunaan barang tuang barang leueut. Dina surat Al-A'raf tadi ayat 31, kulu washrabu wala tusrifu, saur Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Eta teh pokokna ilmu kedokteran Islam. Jadi pokok ilmu kedokteran Islam ada dalam Al-A'raf 31. Naon tuang leueut tong kaleuwih eta ilmu kedokteran gasok teruskeun ka dokter Didin. Intina ilmu kedokteran eta sok tuang naon hoyong sok tuang. Naon hoyong sok leueut, tapi kuncina naon Bu? Tong kaleuwih. Beres Idul Adha ambulan ngajajal Bu di jalan. Ambulan puskesmas anu, ambulan rumah sakit anu kunaon seueur teuing uang daging kurban. Atanapi tos gaduh panyawat maksakeun leres. So dokter teh wayahna ibu mah tos teu kiat nuang daging. Pas ningal anak incu cigana teu naon, cenah sakedik mah tah gitu. Ah cenah ibu mah caina we ditongengkeun. Gejlok ieu mah cenah teu dihaja.
pajarkeun cenah da teu dihaja gitu. Jantan intina kesehatan mah ulah kaleuwih bade nuang naon bade ngaleus naon oge mangga tapi ulah kaleuwih. Berarti sababna urang seueur panyawa teh naon? Kaleuwih. Rasul sadinten sawengi tuang sabaraha kali Bu? Sakali. Rasul tuang 2 kali teh hanya hari Jumat. Eta teh beres Jumaahan botram. Mata ibu sok ngayakeun botram beres Jumaahan teh. Urang mah sadinten 3 kali. Bubur Mang Atep can ka eta. Martabak pada Isa kasih bapak telepon Pak martabak. Teu dietang eta mah. Bakso eta mah cenah jajan. Bakso teh di mie ayaman jadi mie ayam bakso. Jadi alkejo unggul tilu teh can ka eta anu sejen-sejenna. Mana pantasnya Rasul sareng urang lebihnya. Rasul mah sehat gitu. Jadi kunci sehat teh tong kaleuwih. Anapun alasan naha ngadamal atanapi nganggo papaes eta teh ulah kalangkungan. Kalebet nganggo perhiasan. Kumargi tiasa timbulkeun sifat anu awon. Naon sifat anu muncul nalika nganggo perhiasan seueur teuing? Sombong. Bakal ngadatangkeun sifat sombong. Sedangkan sifat sombong anu nyababkeun saha lebet ka neraka? Iblisnya. Iblis teh kapungkur mah di surga Bu. Ngan pedah nalika dipiwaran hormat ka Nabi Adam teh kersaeun gitu. Nah eta sifat anu ulah sampai ka muncul tina diri nalika nganggo perhiasan. Maka sakintena bakal disombongeun mah awon tong. Entong. Engke aya pihak anu ibu kengeng eta mah. Ka pihak eta mah ibu bersombong-sombong ria. Tapi sange sombong deh. Tapi naon memperlihatkan perhiasan. Kengeng ibu dipayunun aranjeuna nganggo kalung. Dipayun aranjeuna nganggo cincin, dipayun aranjeuna nganggo gelang. Saha? Mahram. Dipayun cawoge Bu sadacan kula teh kikiran teh. Eta mah kedah Bu. Heuk ibu teh nganggo ieu acuk dinas. Bu. Acuk dinas, nya acuk dinas ka cawoge. Anu lekmong teh ini acuk dinas Bu. Ibis transparan. Oh, transparan nganggo we perhiasan. Ieu gelang 5 kalung ka dieu Bu sing seueur gitu. Tas ieu-ieuan. Nah, eta mah kedah dipayun cawoge. Apa ayat dina Al-Qur'an? Nya ayat dina Al-Qur'an kumaha? Teu kenging istri nganggo gengge teras ditenjrat-tenjrat dipayuneun sanes supados kadangu supados katawis. Teu kengeng teh payuneun saha? Batu. Upami payuneun caroge sok ditenjrat-tenjrat ka dinya. Nyala saribut tadi Indiaan. Yuk inung, yuk geng-geng. Cigana si bapak betah da. Ngan modalna badan. Jadi boleh itu bagi siapa, tidak boleh itu bagi siapa. Allah Subhanahu wa taala ngadawu dina surat An-Nisa ayat 36. Wa'budullah masing ibadah aranjeun ka Allah, wala tusyriku bihi syai'an. Ulah musyrik ka Allah ku hiji perkara oge. Wabil walidaini ihsanan masing hade anjeun ka ibu rama. Wabidil qurba ka dulur-dulur anu deukeut. Wal yatama ka budak yatim. Wal masakin ka jalma-jalma miskin. Wal jaridil qurba ka tatangga anu caket. Wal jaril junub ka tatangi anu tebih. Wasahibi bil janbi ka sobat-sobat caket. Wabnis sabil kajalmi-jalmi anu seepeun bekal di perjalanan. Wama malakat aymanukum sarta kajalma-jalma anu aya di tanggungan anjeun hamba sahaya anjeun.
Innallaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhur. Allah teu mika cinta jalma anu mukhtal, jalma anu fakhur. Mukhtal fakhur teh sombong. Pami mukhtal sombong ku cariosan, pami fakhur sombong ku amalan. Kaya anu kedah dijagi. Ulah dugikeun ka perhiasan nu dianggo teh janten bahan kesombongan. Lajeng kumaha anu supados henteu kalangkungan nganggo perhiasan eta. Maka saurang istri kene nganggo papaes, nganggo perhiasan. Syaratna anu mah henteu kalangkungan. Halaman kedua. Ayeuna kumaha hukumna nganggo emas perak kanggo pameget, kanggo si bapak, kanggo si aa di bumi. Dina zaman modern ayeuna sapertos dina pernikahan atanapi dina pertunangan oge nya punya. Sok aya tukar mobil, tukar cincin. Biasanya digunakan cincin naon? Emas. Maka tidak boleh laki-laki menggunakan cincin emas. Rasulullah ngawa cincin Rasulullah cincinna sanes terbuat dari emas. Sareng cincin Rasulullah itu berfungsi sebagai stempel. Kemudian Rasul tetiasa nyerat, tetiasa maca. Jadi setiap surat yang disampaikan kepada para raja, ku Rasul dipiwarang sangkan diserat ke sahabat, diditekeun eusina kumaha. Tos rengse ku Rasul distempel nganggo cincin Nabi. Dina cincin Rasul aya aksara Arab Muhammadun Rasulullah sebagai ciri bahwa surat itu datang dari Nabi. Dugi kekain kan serat di pimpinan cabang nganggo stempel, nganggo di pimpinan anu sanesna. Nah, kumaha hukumna istri tadi mah kengeng ayeuna pameget. Tadi tos diuningakeun di riwayat Tirmizi sang An-Nasa'i. Wa inna hadaini haramun ala dzukuri ummati. Emas sareng naon nu haram teh? Sutra. Haram kalau saha? Kalau pameget. Lajeng patarosanana naon wae atuh anu ditekengengkeun? Selain emas sareng sutra kanggo pameget. Dina riwayat Al-Bukhari Rasulullah SAW meningatkeun la'ana parantos ngalakna Rasulullah SAW al-mutasyabbihina minar rijali bin nisa wal mutasyabbihati minan nisa'i bir rijal. Allah ngalakna pameget anu nyarupaan istri anu nyarupaan pameget. LGBT lebet gehu bala-bala tempe LGBT. Elna lesbian, seorang laki-laki menyerupai perempuan. Ku Allah dilaknat. Gaduh wargi, gaduh murang kali pameget dah cegah istri kedah enal di landongan. Bukan hanya masalah masa depan, tapi dilaknat ku Rasul. Berarti lamun hirupna dilaknat moal barokah. Gay teh laki-laki resep ka laki-laki deui. Tadi mah lesbi istri resep ka istri, ieu mah pameget resep ka jeruk makan jeruk. Nah, pisang makan pisang. B naon? Biseksual. Hari biseksual mana? Eta mah hawa. Jadi gaduh kabogoh teh istri gaduh pameget gaduh. Tena naon tena? Transgender mah dilahirkeun pameget hoyong jadi istri. Dilahirkeun istri
hoyong jadi pameget. Dari berbagai penelitian Bu, naon nu janten sabab ayana LGBT? Pola asuh keluarga. Jadi seseurna jangan sebab timbulna pameget cegah istri cegah pameget teh pola asuh di keluarga. Ibu, rama, rai, raka, mang, bibi, uwa eta nu pangaruh aki nini. Sepuhna hayang gaduh murang kali istri, borojo teh pameget teu nampi karena takdir Allah. Nu kedaana murang kali pameget di pasihan kakapalan, mobilan, sina mainan layangan, kalah di pasihan boneka. Da kitu hayang gaduh murang kali istri. Antukna murang kali janten cucok. Murang kali istri hoyongna pameget teu nampi kana takdir Allah, kalah di pasihan layangan kaleci sina membal. Nah maka ibu upami gaduh murang kali pameget main teh lulumpatan layangan main bersifat pameget kedah bersyukur itu. Jadi ketika waktunya bermain suruh bermain. Kadang urang teh sok hariwang teuing ya. Terus cicing di bumi, di kamar, tak HP. Sekarang ini bukan aman kalau anak terus ke HP. Justru lebih baik mereka disuruh bergerak badannya. Sina lompatan tadi itu tadi. Masakna. Supados dia ketika sudah dewasa kenyang mereka. Nalika tos sepuh teh nah cenah among wae baheula cenah teu wae. Dikeremnya bola masih mah gitu. Jadi masanya bermain cenah bermain. Lingkungan oge pangaruh Bu. Pun guru nyebatkeun di daerah Kota Bandung setiap pun guru kaluar ti bumi sok aya bencong naos unggal dinten. Kamana Pak Ustad? Unggal dinten Bu. Kinten-kinten pangaruh teh. Dalami-lami itu juga hayang ngalalat abang ngalalat. Tah eta sepuhnya komo murang kali urang. Jadi lingkungan dengan siapa bergaul itu pun harus diperhatikan. Jadi ulah diantep upami aya kelainan-kelainan seperti itu. Upami emas sareng sutra diharamkeun pikeun pameget, kumaha ngeunaan perak kengeng teu pameget nganggo perak atanapi perhiasan sapertos batu aki anu sanesna. Nah, dina riwayat Muslim di Anas bin Malik, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam labisa khatama fiddata fi yaminihi. Rasulullah nganggo cincin tina perak disimpen dina ramo paling tengen. Jadi Rasul nganggo cincin teh di tangan sebelah kanan terbuat dari perak. Aya menyebutkan para ulama Rasul nganggo cincin teh dina jari manis. Walau alam bisawab. Jadi pami cincin tina perak mah dumasar hadis riwayat Muslim boleh. Tapi anu tadi Bu, ketika aya prosesi tukar cincin di dalam pertunangan atau di dalam pernikahan, eta kadah diparios budaya siapa. Langsung saya mah tekedah aya tukar cincin, mending oge tukar anggaran. Gitu. Sabaraha kengke balanja jang hajal teh penting mah. Pada sabaraha ewang. Gitu. Eta nu penting bisa menyebutnya anu nyewa panggung cenah bade saha gitu, masak bade sabaraha dinten naon teh eta penting. Maka Imam Syafi'i dina kitab Al-Um kitu oge Nabi ngawagel pameget pikeun nganggo emas
dina wujud cincin atau napi anu sanesna. Upama muslim nganggo emas lajeng anjeunna salat kumaha hukumna? Sah salat nama tapi dosa. Itu kan ayanya pengacara kondang di Indonesia mau disebutkeun namina bisi viral. Gitu. Jadi unggal di video di televisi itu saya ninggalin cincin gitu. Soalnya anjeunna kan terbuat dari emas, di tengahnya ada berlian seharga sekian miliar. Itu haram, tidak boleh. Kenging malih dugikeun ka Rasulullah ngajelaskeun ngeunaan hukum nganggo wadah tina emas sareng perak, gelas tina emas nu bakal tinggu beunghang, piring tina emas kenging teu. Maka dina riwayat Muslim ti Huzaifah al-Yamani la tasrobu sa Rasul. Teu kenging anjeun barang leungeun fi aniyatid dahab dina aniyah wadah nu didamel tina emas wal fiddah jeung didamel tina perak. Wala taqulu fi sihafihima ulah nganggo piring tina emas tina perak. Ibu gaduh di bumi emas perak didamel piring. Nah di paru jeung coklatnya gitu. Dugikeun ka es krim teh harga teh ratusan juta miliaran. Eta teh namina teh nya nu tadi israf berlebihan, melanggar aturan Rasul wa qulu wasrabu wala tusrifu. Bakat tinggu bogoh kasih ayam eta teh hayang kapuji ku si ayam. Masihan es krim ayam masan. Ya. Asam emasna. Nah gitu. Jadi anu unik ya Bu, laki-laki itu boleh menggunakan perak, tidak boleh menggunakan emas, perhiasan, kemudian sutra tidak boleh. Tapi piring emas, piring perak mah bade pameget bade istri teu kenging. Nah terus tuh. Jadi nabi mah istri cenah kenging, nya kenging teh ibu teh dianggo perhiasan. Mung upami emas eta didamelkeun piring bisi ka ibu beunghar kacida. Tepikeun ka piring tina emas. Ngadamel gelas tina emas, mau laki-laki mau perempuan tidak boleh. Jadi kenging ibu nggunakeun emas teh anggo perhiasan sanes dianggo janten piring. Nah, alat rumah tangga digantung-gantungnya Bu. Porsi ayahnya cocok banget tina emas gitu. Terus naon teh tulang pantok tina emas gitu, hiasan-hiasan jam tina emas gitu. Maka jantan piring wae teu kenging, jantan piring wae teu kenging, jantan gelas wae teu kenging, komo jantan parabot anu sanes. Katos Bu. Jadi ari tuang kana piring jeung gelas, wegah atau wegah pisan? Wegah pisan nya. Tiasa wae tuang teh di piringan kana dampal panangan meureun, kana daun, berarti sesuatu yang sangat dibutuhkan piring gelas. Karena perkara anu diwegahkeun pisan teu kenging didamel tina emas perak komo kana perkara anu bersifat hiburan, kemewahan, maka lebih tidak boleh, berlebih. Jadi boleh itu hanya bagi perhiasan. Masya Allah Bu, hebatna Allah nyiptakeun emas sareng perak. Logam anu ketika antel sareng kulit teu naon. Itu emas dan perak ini. Jadi satu perhiasan yang indah kemudian bisa digunakan untuk tubuh manusia. Coba lamun ibu nganggo cincin tina besi, ya berat, nya lamun besi naka cayan teras makarahaan,
Terus Bu, informasi mengenai emas murni. Emas murni itu warnanya tidak gemerlap. Tapi emas murni 24 karat itu warnanya gelap. Bahkan mau pikar sepen kalau anu terterang mah eta teh emas murni. Justru perhiasan anu dianggo ku ibu guguri lapan itu sudah dicampur dengan zat yang lain. Jadi emas anu murni mah 24 karat tidak gemerlap bentuknya atau warnanya gelap. Emas kegelap-gelapan. Jangan dianggo piring, dianggo gelas mah tidak boleh. Pada istri, pada pamageun. Nah, fa innaha lahum fid dunya. Kulantaran piring emas mah, gelas emas mah kanggo saha? Kanggo jelema kafir di dunya. Kita aya kadituna walakum fil akhirah. Engke anjeun mah ngalaman gelas jeung piring tina emas teh di akhirat, di surga. Dina keterangan anu sanes, upami anjeun ngahalalkeun perkara anu haram di dunya, mangka di akhirat moal dipasihan naon anu ku Allah diharamkeun di dunya. Soal Allah sama Rasulna teu kenging nganggo piring emas, teu kenging nganggo gelas emas, engke di akhirat ngeme dipasihan ku Allah. Keukeuh hoyong nganggo, mangka engke di surga moal dipasihan piring emas, gelas emas. Allah di dunia ngaharamkeun khamar, minuman keras, tapi anger dileguk, mangka engke di surga moal dipasihan khamar surga anu langkung nikmat dan tidak memabukkan. Jadi setiap perkara anu diharamkeun di dunia engke dihalalkeun di akhirat. Tapi lamun anu haram di dunia ku urang kalah digarap, maka di akhirat diharamkeun pikeun urang. Dina riwayat Muslim ti Ummu Salamah salah sawios garwa Rasul. Innal ladzi yaqulu estu jalma anu barang tuan wa yashrabu aw yashrabu barang leueut fi aniyatil fiddah wad dahab. Dina wadah nu didamel tina emas, tina wadah nu didamel tina perak. Innama yujajjiru fi nari jahannam. Estu eta jalma teh bakal ngagolotrok dina beuteungna neraka jahannam. Dina hadis nu sanes mah bakal diasupkeun kana awakna perkara anu ngagolotrok kana beuteungna. Ieu teh wawalas anu nganggo emas perak janten piring atau napi gelas. Nah diwagel Rasulullah SAW meninggalkan oke di riwayat Al-Bukhari, ad-dahabu wal fiddatu wal hariru wad dibaju, emas, perak, sutra, hiyalahum bid dunya walakum fil akhirah. Eta teh kanggo maranehna jalma kafir di dunia, tapi kamu aranjeun mah engke di akhirat. Maksudnya kamu pamegetnya nu tadi nu diharamkeun emas, diharamkeun kamu perhiasan. Emas perak diharamkeun kamu wawadahan. Perak diharamkeun kamu pameget gitu. Keun eta mah kamu jalma kafir, engke anjeun mah di akhirat di surga. Nah, dugikeun kadinya ibu kasimpulanana kenging ibu nganggo perhiasan tapi tidak boleh berlebih-lebihan. Maka boleh ibu berlebih-lebihan menggunakan perhiasan di depan suami. Sok sing reuceung ulah gitu. Sakatenan kasih bapak modalan gitu Pak meh reuceung payeuneun bapak. Jadi kenging sagala dianggo teh dipayeuneun saha? Dipayeuneun caroge. Bari nganggo acuk dinas khusus suami gitu. Entong ieu mah sabalikna ari bade kanggo hajat sagala dianggo perhiasan teh
ari dipayunan si bapak ente tibalik karena payunan si bapak sing rencem gitu bari nepuk si wotek cring nah gitu pan kayak si bapaknya juga tamihan gitu anjing cenah urang balanya deui nah terakhir Bu dina kaping 20 hiji salah 22 Juni para ulama urang sadayana Dewan Hizbah Persatuan Islam aranjeunna sidang di Lembang di pesantren Persatuan Islam nomor 50 Lembang. Aya 12 masalah anu dibahas ku para ulama. Sadayana disimpen dina majalah Risalah ket tiasa namun ka Buin sakali ewang namun gitu. Eta ge mun Buin masih ada. Di antawisna ketetapan nomor 12 ketentuan zakat perhiasan. Ieu pun kedah diperatoskeun ku urang. Ibu nganggo perhiasan kumaha eta teh cara ngajakatanana? Upami dina risalah mah pembahasannya sampai 3 halaman. Tadina bade diketik dilebetkeun kana makalah mung ibu mah upami ningal makalah panjang-panjang teh juga lah panjang-panjang teh kira ieu makalah. Terus kana kesimpulan langsung gitu kewe seratan nama tinggal dina risalah. Saur Dewan Hizbah dengan demikian saat dibahas setelah menimbang dalil-dalil dan pembahasan Dewan Hizbah memutuskan kesimpulan 1. Pemilik perhiasan emas atau perak terkena kewajiban zakat. Contoh, ibu gaduh murah kali pamukan, ya, jang iraha dek balanja jang ipekah teh, ayeuna mah hayu cenah urang kaberkah umat balanja. Ari eta perhiasan usaha murah kali. Teu acan janten kagungan anu calon ada acan akan lagi buat tulus ibu teh. Kabur ke mana bisa gitu. Berarti anu kedah zakat saha? Murah kali. Hiji tanya. Ieu teh merevisi Bu, merevisi fatwa ustad sebelumnya kalau fatwa Simkuring. Jadi 2 kali Bu zakat ketinggal. Jadi nu pertama nu zakat teh calon mempelai pria. Atau bari dipangmayarkeun ku makna mangga pangmayarkeun ku apa geus ku bapa we sadayana jeung zakat-zakatna mangga gitu hiji ta Bu naon dalilna cenah anu eta teh Bu ketika aya ibu-ibu nganggokeun ka murang kalihna gelang ya ngalangsung ka payun Rasul murang kalih eta jeung ibuna teh ditawarkan ku Rasul teh ieu cenah murah kali nganggo gelang tina emas tos dijakatan teu acan. Saur ibuna teh teu acan ya Rasulullah. Saur Rasul engke di akhirat 2 gelang ieu bakal jadi gelang tina seuneu neraka. Maka ku ibuna teh langsung dilaan dipanggalaankeun. Ya Rasulullah ieu zakatna. Sakantena teh cenah sadayana bade di sedekah. Resepnya pami kitu. Nah Nabi cakup hantu misalnya tinggal persistri, tinggal ibu-ibu pengawasan, ibu nganggo perhiasan sayanya mohon Ustaz. Atas zakat gacan, iya we cenah zakat. Sakantenan teh bade sedekah gitu. Awatasnya. Eta naon Bu ngagambarkeun betapa cintanya mereka kepada Islam, cintanya mereka kepada Rasulullah. Tah di antawisna tu masalah hadis eta, maka pemilik perhiasan itu kan ibu ngan dipangmakekeun kan kamurang kalihna tetep we anjeunna wajib zakat. Nu kadua, meminjam perhiasan emas atau perak untuk dipakai tidak terkena kewajiban zakat. Tah ieu Simkuring hoyong menarik pendapat. Kantos ngadangun ceramah ustad-ustad bahwa nambut ge kudu dijakatan kantos. Tos lami ceramah ieu teh di Pangalengan tos sabaraha kali ustad-ustad selain Simkuring tos sering anu sanes oge.
memfatwakan, menyampaikan, Bu, namun wae kudu di jakatan. Kantos aya ustad-ustad ngabahas itu. Kantos tah ulah keheul, ulah cua, ulah apa. Nah, da ilmu mah berkembang. Gitu. Ngartos teh, Bu? Gitu. Ketika dikaji ulang di tanggal 21 sampai 22 Juni di Lembang, ternyata ada hadis ditemukan kieu Bu hadisna teh. Dina risalah diserat tiasa diparios ku Bu Iim. Aisyah Bu kantos namun perhiasan kalung ka Asma. Asma teh sahana Aisyah raina. Abong karainya wantun. Ngan biasana lamun rai ka raka wantun teu. Sami. Nyai cenah nginjem kalung saur Aisyah ka Asma teh. Itu di halaman 48. Dianggo kusaha ku Aisyah kalungna nu saha nu Asma ical Ibu ical beres nya sakitu maka saur Usaid bin Khudair anjeunna meninggalkeun ka Aisyah mugia Allah ngabales kasayan ka anjeun teu aya hiji kajadian oge anu tumiba ka anjeun angin jadi pelajaran pikeun umat Islam. Dina hadis eta teh dijelaskeun Bu yen Aisyah teh nalika ngamut perhiasan ka Asma teh di jakatan. Ieu hadis riwayat Bukhari dina kitab Shahihna hadis nomor 74. Sekali deui Aisyah kantos ngamut perhiasan ka Asma, perhiasanna ical, tapi nu bade dibahas sanes icalna. Nu bade dibahas teh Aisyah ngamut perhiasan ka Asma teu disebutkeun Aisyah mayar zakat. Maka ngalakukan hadis ieu pendapat para ustad yang mengatakan bahwa namut wae kudu di jakatan ditarik dirubah dengan keputusan yang terbaru ini. Tak ieu Bu nikmat nasim kuring diajar di persatuan Islam teh. Ilmu itu selalu dinamis, selalu berubah seiring berjalan waktu ditemukannya dalil-dalil yang lain. Contoh Bu, baheula di Persis lamun angkat-angkatan sapar tetap wajib Jumat. Bade ka mana wae oge. Kemudian ditemukan dalil baru neme ka Koreh yang kantos Ibnu Umar nuju angkat-angkatan teu Jumaahan digentos ku duhur. Maka keputusan para guru dirubah oleh para murid. Jadi bagaimana? Yang sapar boleh tidak Jumat. Hartosna bade Jumaahan mangga. Bade henteu digentos ku duhur. Gitu. Contoh deui Bu, baheula di Persis keputusan awal zakat teh tina modal. Baheula. Jadi ge aya Bu perubahan-perubahan keputusan Dewan Isbah. Halaman 63. Baheula zakat tina modal. Pokoknya mah ibu ke pasar modal kada di Jakarta sesuai dengan modalnya. Maka berubah keputusan itu. Kumaha cenah berubahnya? Bahwa zakat itu dari barang yang terjual. Jadi anu di Jakarta mah anu pajeng hungkul. Misal Bu, kieu Bu. Ibu neser barang 10 modal kanggo diical. Tapi dah 10 dengan pajeng 5, nu di Jakarta nu 10 nu 5. Anu 5 bisa janten anu 5 mah hiji bebes, 2 dipasihkeun, 2 diical. Jakarta entong dasarnya diical eta mah. Nah, itulah perubahan penemuan para ulama yang senantiasa berubah. Jadi di persatuan Islam biasa Bu merevisi keputusan. Jadi henteu cek guru teh kitu tidak. Terus diteliti, terus dikaji ketika ada ilmu baru, tidak segan untuk merubah. Termasuk ketika ada usulan dari orang lain. Nah, termasuk anu namanya punya. Jadi pembahasan para ustaz yang asalnya namut wae ge kudu dijakatan kana perhiasan teh dengan pembahasan kemarin di Lembang menjadi berubah bahwa meminjam perhiasan
tidak kena kewajiban zakat. Kumaha lamun dipasihkeun? Eta mah janten di zakat tanda pindah kepemilikan. Lamun diwariskeun sami gitu. Janten kena di zakat urang tos kudu perhiasan. Mun diical ka urang sami eta mah janten wajib zakat. Iman namun jadi anu teu zakat mah anu pami kitu mah cenah abi bade namutan we cenah. Anu katilu Bu, calon suami yang menjadi pemilik mas kawin berupa perhiasan emas atau perak wajib mengeluarkan zakatnya. Setelah terjadi perpindahan hak milik kepada istrinya, maka istri wajib mengeluarkan zakatnya juga. Jadi 2 kali kita ieu baru oge teh. Engal deui wae kaputusan teh. Jadi calon suami mayar zakat teu? Mayar, da ajeuna gaduh perhiasan pedah ulah dianggo. Terus langsung akad tarima abdi nikah kaneng anu binti bapak anu kalawan mas kawin emas 1 kilo. Dibayar nganyuk da mahal teuing. Pasikeun da emas teh. Jadi usaha ini jadi janten usaha. Anu istrina. Tidak boleh Bu suami menggunakan mas kawin kecuali dengan izinnya. Tos rumah tangga, cik mana mas kawin teh teu kene. Dipenta deui atuh rungkad rumah tangga kitu. Kajabi upami ditamut mangga. Atanapi ridho istrina. Pak urang teh nya geus lila teh imah teh eueuh listrik mending parawet wae nya cerdas kumaha anyaran nikah boro-boro masang listrik sabaraha masang listrik 1,5 juta sabaraha atuh cenah wios ieu we mas kawin abi mah ridho nyaan boleh tidak boleh tapi tidak boleh suami menggunakan tanpa seizin istri itu adalah lambang kehormatan mata mas kawin mah Bu teu kengeng mirah teuing teu kengeng awis teuing kumaha harga diri seorang perempuan kengeng mas kawin 2.000 kengeng teu nanaon nanaonan itu teu mas kawin 2.000 kumaha itu mas kawin itu lambang penghargaan seorang laki-laki kepada istri. Pamit tangan mas kawin aya sahabat anjeunna teh oyong ditikahkeun teu gaduh mas kawin basa Rasul ieu cenah wih heula cenah ka bumi atuh cenah teu gaduh nanaon balik atuh cenah neangan cincin sok sanajan tina besi pan kitu teu aya cenah ya Rasulullah teu dingga kitu nanya sahabat sampai ka Rasulullah naos ari anjeun cenah terang teu Al-Qur'an sampai mas kawin teh naon mang macakeun Quran. Jadi mang macakeun Quran teh mas kawin nalika teu gaduh nanaon aya zaman ayeuna mah gaya cenah mas kawinna surat Ar-Rahman. Baheula maca Quran teh nalika teu gaduh nanaon gitu. Ya, ini mah viral gitu. Jadi tetap harus dengan sesuatu yang berharga dulu. Kalau tidak ada baru kajabi pami kieu upami misalna bade namihan gitu. Ngan eta sok sieun teh kieu Bu nalika ditalak nya pan mas kawin teh surat Ar-Rahman kan kudu diuihkeun deui tah mas kawin si ibuna teu apaleun kumaha kulantaran teu apal cenah cek hakim teh jadi teu tulus pan mas kawin teh diuihkeun pami minta cerai mah ieu Ar-Rahman teu apaleun gitu udah dibacakeun deui nah jadi kitu Bu anu katilu calon suami yang menjadi pemilik mas kawin berupa perhiasan emas atau perak wajib mengeluarkan zakatnya. Setelah terjadi perpindahan hak milik kepada istrinya, maka istri wajib mengeluarkan zakatnya sebagai pemilik baru. Karena saya punya, nah ini juga menghapus
Fatwa ceramah para ustad kalebet simkuring kapungkur pami ditaros ari emas perhiasan jang panganten saha nu ngajakatan biasa ngawal mah apa entos ku calon panganten pameget. Ternyata ada fatwa terbaru bahwa perempuan yang telah menerima perhiasan itu sebagai mas kawin juga harus zakat. Kumaha cenah anu atos, entosan atos mah da ilmu lagi mah dugi. Kabayang ibu eta kudu ngajakatan nu ibu, nu ibuna ibu, nu ibuna ibu, nu nilina ibu. Keren nu atos mah. Itu. Atuh rungkat ibu ngajual nanaon tepikeun ka mayaran zakat. Keueuh da ilmuna nu dugi. Itu kajabi anu ening pake teu bade hajat ta ieu patokanana. Da alih tuh zakat mah pami balanja emas 10 jutaan. Zakatna sabaraha? 2,5 juta. Henteu, mung 250.000. Mun mese perhiasan 1 jutaan, zakatna 25.000. Itu sakedik. Opat 1 juta. Beresnya 25.000. 2,5. Penerima waris hibah atau hadiah berupa perhiasan emas atau perak maka terkena kewajiban zakat. Ibu kene doorpress, nonu jalan santai di desa Margamukti, hadiahna emas perhiasan seueurna 1 kilo. Kedah di zakatan? Kedah. Kengeng waris emas kedah. Nah ieu paminten anu tiasa dilugikeun patawi sareng perhiasan mangka mangabuk anggo perhiasan ibu utamina dipayuneun caroge sing reuceung sing guguri lapan kitu nya kedah dipayuneun caroge. Hatur nuhun kana pratosanana oge dihaturanan dinten Ahad alhamdulillah ibu aya pangaosan ibu di Firdaus tabu setengah duaan sareng Ustaz Sayyidin. Alhamdulillah menuju sehat, mengpeng sehat sareng mengpeng kersa ka pangalengan diantos. Geunaheun Bu bahasa Sundana kitu. Tos lami terakhir teh di mana nya? Di Los itu juga di Cipanas. Tos lami pisan anjeunna teh ka dieu. Urang silaturahmi sareng Ustaz Sayu insyaallah di Ahad. Ayeuna moal tepang deui Ahad. Tabu 1:30 di Masjid Al-Firdaus. Mudah-mudahan ibu kali sadayana dina kayaan sehat walafiat. Aku lu qouli hada wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh iya. Dina patali sareng zinatun tadi Bu. Eta teh janten ciri istri sareng ciri pameget sami teh. Benten. Maka ketika aya ciri istri dianggo ka pameget, komo upami dugikeun ka tos melekat di adat istiadat ulah dianggo. Ciga kieu. Pami kapungkur di zaman Rasul, pameget teh para ranjang ku rambutna teh sampai ka sebahu. Teras rada dibeureman, nah kalau ciri ngabentenkeun antawis umat Islam sareng orang Yahudi. Upami di hiji lembur, itu baheula, upami di hiji lembur katelah dirancam anyar budak baong teh cirina teh kieu, nganggo ieu, rambutna kieu. Heuk dianggo ku urang ataupun ku keluarga urang tah itu teh tidak baik secara akhlak. Cigah urang kali pameget dipanjangkeun rambutna teu nanaon tapi ketika eta janten ciri urang kali istri janten teu sae gitu. Jadi bukan hanya masalah hukum kita berbicaranya termasuk masalah adab di lingkungan masing-masing. Kan sok aya pameget antara murang kali teh beralasan teu naon cenah rambut panjang nu penting mah hatena bersih.
tenanawan di warnaan, penting mah sore. Kedah janten catatan lamun rambut panjang bari di warnaan teh geus jadi ciri pikeun batur dipake ku urang teh teu sae, sudah melanggar akhlak dan adab yang tidak baik. Nah, laras sampai salibut termasuk apa yang menjadi aksesoris laki-laki jangan dipakai untuk perempuan. Apa yang menjadi aksesoris perempuan jangan dipakai untuk laki-laki. Contoh naon Bu? Pokoknya mah gaya ibu ulah dianggo ku bapak-bapak. Kudu beda we pokona. Contoh ya ayeuna naon teh nuju usum tos lami usum tas anu di kana pundukeun nya aya disorenakeun aya nu di kana cangkengkeun. Apa ibu geus nyanak tasnya dikelek. Nah, antara ibu ngelek tas jeung bapak nyanak tasnya kedah benten. Maka pendidikan urang kamurang kali kedah benten. Masihan tas kamurang kali sih kumaha nyanakna, kumaha model. Masihan tas kamurang kali pamaget oge kedah benten. Jadi laras itu harus ada perbedaan. Contoh deui, ibu ngawa lancingan panjang. Gitu. Lancingan panjang pamaget sareng lancingan panjang istri kedah benten. Modelna sareng sagala rupina. Ibu ngadamel jaket satiasa upami tiasa mah kedah benten antawis jaket pamaget sareng jaket istri. Ieu mah cenah isi pamaget sami teu salios upami memang tos janten adat kebiasaan jaket tiris pangalengan bade isi bade pamaget kieu mung langkung sae aya ciri. Nah, biasanya cirina dina naon? Warna, naon teh? Sayapnya, ibu kan bisa aya sayapan yang bisa ngapung. Nah, bapak-bapak terasa di sayapan gitu. Selalu harus ada perbedaan. Kenapa? Karena dalam rangka melawan mereka-mereka yang menyamakan laki-laki dan perempuan. Sadaya kan tah benten boh urang sareng pamegat, ibu sareng pamegat tetapi anak laki-laki dan anak perempuan. Maka hati-hati Bu di rumah tanggi. Upami misalnya urang ada murang kali pamegat jeung murang kali istri. Murang kali pamegat bade ditambutan jaket ku murang kali istri urang. Harus ada penjelasan itu darurat atau kumaha. Tapi murang kali istri namun heula jaket si AA harus ada penjelasan. Gitu. Yang anu heula nu si AA nu anjeun diseuseut heula misalna. Harus ada perbedaan tetap. Ulah sampai ka dina pikiran teh sami cenah jeung si A. Cek anak bisa sami jeung si teteh gitu. Harus selalu ada perbedaan, harus selalu ada penjelasan. Gitu Pak ibunya. Istri rambutnya sama kayak si pamper tapi di kerudung. Ya. Oh, jadi pondoknya tapi di kerudung gitu. Jangan maksudnya model rambut. Bolehkah model rambut perempuan menyerupai laki-laki? Gitunya. Tetap tidak boleh. Jadi pendeknya perempuan teh model perempuan. Kumaha pendek perempuan model perempuan? Nah, ibu lah kuningannya gitu. Jika sarung Dora. Nah, jadi Dora. Ulah ciga saha Upin Ipin. Eta mah model pamegat hiji di tengah gitu. Jadi boleh ibu rambutnya pendek boleh, tapi pendek model perempuan. Sampai suami ibu teh menganggap ibu tetap seorang perempuan. Ulah sampai pas ibu katudung, nah aku jadi gantengan ibu jeung bapak. Si bapak teh jadi kasaingan. Nah, jadi gantengan ibu. Jadi boleh Bu, boleh perempuan memendekkan rambut, tapi tetap modelnya model perempuan. Komo Bu laras, pami nuju usum ngak nenanya, meni asara riweuh cenanya rambut panjang gitu nya kuntung lisa. Riweuh teman-teman. Nah, rek mah diteg-teg cenah naon, nya meh teu riweuh teuing cenah nya olongnya naon. Boleh. Tapi sekali lagi modelnya model perempuan, bukan model laki-laki. Itu poinnya. Betul. Dik. Cekap ya. Mangga.
jangan terang begini atau apa bertahan Jakarta 2 kali